cinta pamajikan batur. Hihi cut. RT euy, bermeresan dulu. Kamari ngajeburkeun aing kamari basa nyolong buah digejeburkeun. Kok aing gawean lah cuman. Oh no. Assalamualaikum Pak RT. Naon beres sengklek. Waalaikumsalam. Buat nyolong buah deh ya. Mau apa? Kamari mah abi hilap geuning da kamari hayang ngalotek abi teh. Geus aing ngahampura ieu masalah eta mah nya. Nuhun. Teh ayeuna bener aya naon deui? Anu nyangan Pak RT cenah. Dah awewe geulis ya Pak. Kumaha budi na rupana? Yo, make celana sakieu. Heeh. Pokona mah tok brut we Pak. Wow. Atuh aya cara mah aing ngedit atuh make nol mah. Dari posona aing ada guanya. Antosana teh. Teh antosana di dieu. Heeh. Kitu saudara abi teh. Lain aya sanes mah lain. Sanes. Bang Emok sanes. Da Bang Emok pira aku make celana sakieu atuh. Sanes Pak geura. Ya kita kemasa inditnya aya apa mah nya. Geulis bae geura. Dasar RT gejul beunang we katipu ku aing. Aing kana tobrut bener-bener heubeuki lah. Sigana loba ieu suluh euy. Sabaraha kitu nya ieu. Aing pilihkeun ku aing jual suluhna euy. Aya Pak Kadus tuh. Pak Kadus sok mulian suluh ku aing jual. Cek aing hop. Wasnya Pak sebelah bisi katabrak siang kayak dibawa ke rumah sakit. Sabar Pak. Alhamdulillah. Masih kana suluh tah? Masih atuh da eta mah kasab. Masih. Abi teh bade ngical ieu teh Pak. Eta. Tuh. Anjir. Tuh asluhna ge ieu mah, teu lain albi mah payu. Tuh asnya mah. Ngerti ieu ni kalerna euy. Tapi da ari usaha mah pan heueuh sugan jeung sugan. Pandalkeun ti desa pan heueuh teu mah ari teu bari usaha mah. Pes ratu karun ieu boga duit. Karun ieu. 1 2 3 4 5 paling ge genep 5 kubik ya malah 5 meureun. 5 kubik sapotong tuh setengah di aya tuh. Heeh. Diukur heula tuh yo. Mana ukuranna? Cemet kanjut. Bener. Tah, ieu ari sameterna teh nya luhureun kanjut saeutik dinu urang. Kurang. Kapan ti dia tangke dulu ya atuh lah. Jumlah J 2 3 4 5 genep etangnya. genep ngan jangkungna kurang Lah pindahkeun ti dieu ke diratakeun kitu. Geus hitung genep heuh. Tuh tuh. Halus ieu mah. Ieu di mana maneh terus? Ih, aya kana suluh ana sadalaena mah. Oh, kana kai. Kana kai. Atuh seueung atuh bari usaha mah. Heuh atuh. Sagala ge dilakonan. Tah geus 200 cenah tuh. Ya lamun sesana tah lamun payu ka kaler ku urang. Kadederean deui. Heuh atuh. Nya. Tah dan sada kerti cenah naon sakieu wae lah. Nuhun Pak, sing laku nya sing hasil di jalanannya. Amin. Salamat sing laku ya suluhna lah. Mudah-mudahan. Yuk. Abi bade heula tuh. Salah jeung Ya nuhun nya. Sing laku Pak. Siap. Bener euy pisitan ya selu alus. Aik si budak sengklek nipu ka aing nyebut aya awe baheno cenah di posona eueuh. Ih aya Pak Kadus. Peser suluh Pak Kadus. Ampun kunaon teh reseda ka kulutus kitu. Ye, pan tadi teh cenah ceuk si budak sengklek teh cenah aya wewe cenah itu keur bangsa suluh cenah. Aya awe baheno cenah di pos ada dago cenah. Itu aya jangan bohong cenah bos teh ek nipu di bae. Digawean heueuh eta dusuna teh ngaran budak eta nya. Amit aya RT digawean ku budak Nyaho ka karamangih mah heuda dicarekan itu udah puguh indung bapana nya. Si malik kena hukum. Ieu Pak Kadus sugan betul suluh ya. Daya harga mah menurutkan dia kumaha umum galipna. Iya, hari selama peryogi nganda. Tadi wingin meuli ti budak sengklek. Astagfirullahaladzim, Gusti ai Pak Kadus baru geus diduitan eta nah eta Pak Kadus bisa katipu ku budak sengklek kitu. Asa kabina-bina teuing. Kuring hek menang suluh ti batur ieu teh mah paro urusanana. Ieu kudu kumaha ieu jeung nu boga suluhna. Iya Pak RT. Hari wing mah tadi dah duit geus kaluar, geus ijab kabul meuli suluh ieu. Atuh Pak Kadus ieu bae tah. Teh kira-kira bener katipu ku budak sengklek kitu eta. Atuh nih dimusingkeun pisan si budak sengklek teh. Nya, aduh, ampun. Tangannya nolah RT. Ya sok bener ringkus atuh sok. Sok.
sok di talian kumaha. Bener nya. Ayo lah. Yo asa ngerukeun pisan. Klik mau apa jeung truk termos, guys. Gebrak sengkelek teh yo. Sok tebak tah. Enak yo. Enak yo. Ya nya. Udah kalurahnya ka aing. Sok. Siap. Terus cangkara jantar deh. Sok. Manuk aing sibar. Sayang ki ieu teh. Anjing teh ieu teh kai saha tuh udah di sisi jalan. Sate ieu nya kai. Nyamakain nu aing kulutus teh. Oh anu AA. Mohon. Aduh, Kulutus baik. punten punten. Punten. Anjing teh bawa pisan goblok zaman udah kai teh barang teuing cua gerak ku aing kaina lah. Sinten pisan. Beneran ya Pak Arif. Stop. Ini matiin. Ente ngajual kai biasa keur balan diajar balantik lah. Oh kana kayu nama. Kana kai alhamdulillah. Heeh, syukur atuh. Kebenaran ya, Pak Kadus saya order ayeuna teh ya. Kai Coba ieu mah kaina nu saena. paradak. Wah, jamin ieu mah kai nake. Tuh sabaraha wae ieu mah sok Pak Kadus ya. Tas di ATM. 1 juta heuh. Geus lah. Ya, anggatkeun heuh. Siap. Nuhunnya Pak Kadus. Ah. Siap. Sedang berbisnis dengan Anda. Saya juga senang. Bye. Well, Pak. Alhamdulillah, menang kali hek baradak. Oh, hek kayak beuteuh ieu teh ya. Telepon ulah supir cenah dikuat ayeuna. Assalamualaikum. Fir. Yo kaya ayeuna copot yo, ka bejog di dieu ya. Nya sok ditungguan di dieu. Oh, sok Assalamualaikum. Hei. Naon? Oh, Hai urang ieu mah. kai siap kumaha? Aing mah menang meuli dieu. Kumaha? Si Pono tadi pan keur anyar ngabanar kai cenah keur diajar. Terus diduitan ku urang 1 juta ieu Ieu mah. mah kai urang ieu mah aing jalan di ditu tuh. Wah, nu bener. Bener, si kono wani ngajual ieu. Ih, kumaha tuh ieu da geus diduitan? Aing mah tayang nyaho aing mah. Ih, geus ieu mah kai mah milik urang, da geus diduitan heuh. Mane mah duitna disusul bae ka si Kono ka ditu. Ieu Pak, gimana-mana ge ijab kabul mah Pak. Antara nu ngajual jeung nu meser. Apa wani mah si kono? Tuh, da kumaha tuh kira ku duit urang 1 juta ieu pelayan. Kono kono yang kai bener ge. Masih kuing ieu. Mana aing kali. Tenggar Pak ieu ku ieu.